Aduh, parasosan diduiteun eueuh ieu teh. Itu gablek. Pegawaian eueuh. Resiko mah tetap berjalan. Aja da gue di imah kakak beki rungsing kana hulu. Pandeung we lamun bijil mah meureun. Aya pencerahan. Jadi titana ge usaha, nu penting mah kaluati imah. Bakal aya piduiteun mah. Kabeh mana yang nanya? Nyempetkeun si koplok Ada ayam pok-pok. Nah, siapa dibarahekeun atuh. Ya ngopi deh ngopi. Ngopi minum. Iya tinggal taruh kita tuh. Teh. Kita minum. Sok tengah. Aing ka imah sia mah. Ini kemana? Ka maneh nyamper. Tadi ke dia. Pan heueuh paingan eueuh teh ge mamane areueuh. Ya ayam saha? Ya kurang atuh. Karena ada gambar rontok. Geus lila mana ngingu hayam? 2 bulan. 2 bulan? Ada dia. Sada arawis hayam nama sakieu mah. Mau dijual? Mau waka, lembut kene. Cek aing mah jual we atuh cetek kunyuk ame boga duit. Nah, semua kagoda deui urang mah. Kamari cauk rugi deui. Nenek geus rugi wae. Piraku ieu rugi nu ka sabaraha puluh kali mah. Tu adatna cetek kunyuk ngaranna ge usaha rugi mah. Bung. Ngabegal ge nan aya rugina sia teh ayo hayang untung maneh mah. Bagus we. Pokona mah teu sirek ayeuna urang mah embung bisnis deui jeung maneh. Sia mah kitu pisan cetek kucluk ka aing. Secara mah teh Kepira, Aduh. Sia modal goblok. Aku rasa kedeng emang bener teu kuat. Koplok. Tungguan dia. Anjing Bari teh. ceramahan. Biuk aing biuk bugang sia mah modal teh. Jijik. Kare tong diaburkeun. Wah. Aing balaga pisan boga hayam. Ya mah halus cenah euy. Ini juga kan piduiteun ieu mah lamun diolah mah ngan si koplok mah belet. Kadang ngangkit. Ya. Eta hayam euy. Kitu payu ka awewe kitu. Cih, curiga aing mah Oh. Pak, dari mana? Kenapa? Kita kenungguan hayam si bunga. Geus teu payu ka awewe. Goblok. An kenungguan hayam si bunga keur modal. Oh, ngising. Curiga. Mana dia kekikiran naon maksudna? Keur nempuan hayam pira penting aing jeung bol hayam atuh Pak. Sebelum ya tempo geura hayam si bunga halus. Mana emang alasan? Bapak masuk tempo tah ya piduiteuna bakal gede ya Pak. Heuh katempo kan urang mah curiga mana. Caprak Tapi mana bieu newak nu bikangna. Jadi teh kudu ngabool ayam atuh Pak. Tapi oke halus hem nama turunan mana ieu nya? Ieu teh Pak turunan India, Pakistan, Belanda, Norwegia. Ieu mah Finlandia, Brazilia, Meksiko. Ieu mah sagala aya pablasteran. Ieu lamun dibisniskeun bakal hade. Lamun Bapak kabita sok investasi Pak. Soalnya si bunga mah belet Pak. Ku abi tita ieu genan kita dijual mah nyaah sebenarnya mah ngan manehna mah belet teu bisa ngagolangkeun duit. Berarti geus sabaraha turunan ya Wong? Ieu teh turunan ka-7 Pak. Ieu teh warisan ti ninina cenah. Kabayang ieu ninina baheulana juga kumaha ya boga kawunganna ka urang luar negeri hungkul Pak. Dari noni-noni? Heeh. Pokoknya ari cetek mah mending kena investasi Pak daripada ayeuna dijual mah ieu mah mending kena dilobaan. Tuh, ieu geus aya antah.
Ieu bikangna tinggal neangan jaluna pangke jagona tinggal diijikeun. Tah anakna ge ya aralus ya bawana ti ditu. Kan jauh belanjaan aku ke Norwegia. Gampang ting pangke dikawinkeun jeung hayam Indonesia tuh Pak, mending sabaraha sena. Bepempan loba duit, mending kena digolangkeun Pak. Teu bakal payuna loba. Ayeuna mun ngajual hiji mah kagok Pak. Ngajual 4 siki kagok. Keun we sina loba heula nepikeun ka jadi salosin, 2 losin, kecong jarual. Sabaraha modalna? 1 juta paling Pak. Terus sistemnya kumaha mun urang invest? Sistem nama Pak 70-30 keun bae ke Bapak 30%. Urang jeung si bunga tah anu 70% anu ngingu pan urang teh butuh kandang Pak, teh nambahan kandang kan keke meuli hayam jago hiji deui tangke dikawinkeun jeung ieu tah hayam nu ieu nu 2 ke beki loba kan kandangna beki rea urang butuhna jang eta ke gampang lah kaharepna Pak. Lamun pae kumaha? Hah? Mun pae? Moal Pak ieu mah insyaallah lamun pae mah meureun wayahna we tah madangaran agenan bisnis Pak moal aya we untung kabeh atuh. Ngan diniatkeun kudu untung Pak, bisa erek masuk daripada orang kabatur. Tapi obong urang teh bingung mau duit kana sagarungkan. Mangpeng Bapak boga modal, mending kene ieu mah cerah Pak hayam mah. Yakin orang mah. Duitna iraha? Ayeuna atuh Pak, engke pan urang langsung neangan deui bibitna tah, bibit Indonesia. Dikawinkeun jeung ieu yang hayam ieu. Si beak urang minjem kita sipa. Komo teh ko sipa mah atuh Pak, ngabungaan. Jadi golangkeun makalah karugi-rugi. Urang invest. Nah, gitu. Kade 30%. Bapak 30% kayak gampang orang yang si bunga badamina mah Pak. Nya. Sok. Wayahna da urang marusuh. Heeh, Jung. Ekmen bal. Siap. Ka ditu. Oh, ka ditu. Ka base camp. Ka kawali Ekmen bal. Kayak orang ge nuturkeun. Urang teh di Bon Dah. Waduh teuing. Heeh, hagoanya. Heeh. Di Bon naon jadi pemain, jadi striker, jadi kiper. Terus kabayang kok yang jadi kiper kabobolan, jadi striker ti Parekos. Sebenarnya duit heula. Bunga kemana lila pisannya cukup lok tuh. Plong. Ya kene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kebeneran. Ya diuk. Tah cek aing ge bunga. Gimana ieu teh mare amrona kieu? Nya aing mah pinter sih teh tina hayam ieu ku aing dibisniskeun. Hayam mana? Iya, manusia eta hayamna ku aing diinvestasikeun sia mah Bagong. Diinvest. Emang ya hayam sakitu? Kan hayam sia kunyuk. Aing mah gawe kita mara bungkung gapoe. Lain urang nu batur. Nu balik sia. Heeh. Jik, Apa lain nu bogana? sia palak-palok anjing. Laplak-laplak kumaha eta para radu wae invest. Cik, kapan cek sia ieu hayam sia ku aing digolangkeun ca aing teh. Sia kumaha pamikiran bunga. Urang pagawena. Ih, sia mah goblok ca aing erek ngadeo aing maneh. Nah, sia kalau ngadeo aing cek maneh ieu nu maneh sia teh. Lain. Anas aing ku aing geus menta duit aing jangan investasi. Apa tuh? Jik, teu apal kunyuk sia. Sia ka mana cicing di dieu? Minum. Hah? Ngareng minum. Oh, sok parap sia. Parapna teuing. Penting mah aing geus meunang duit. Manusia eta mah. Goblok ca aing mana mah. Geus moal diberes ti hacan ku aing bunga. Siapa tuh? Para radu aduh aing kudu bogana ieu. Mana bunga? Kato mah heula. Hayam lik parap can. Geus wararegeun. Suara regeun. Mun jiga nu rusuk kitu. Teh ka ditulak kedeung. Balik deui mah. Engke. Kalau gua kitu si bungaok. Wala hayam Si pucuk si bunga ayo kita nungguan hayam teh. Rejas pisan. Si para karosong kieu teh. Wis. Coba, kenaon? Ieu ningali hayam. Oh, hayam si bunga. Hayam si bunga? Hayam si bunga? Ket hayam urang, Pak. Apaan tadi? Aya si jibong di dia. Aya si jibong terus? Nyebutna hayam si bunga. Terus berkembang biakeun, minta invest ka urang. Invest? Invest. Ya kurang tadi bare we, da ngobrolna manis-manis gitu.
Diberi sabaraha invest sabaraha Pak? Kira 1000. 1000 sejuta apa sih? Astagfirullah. Tidak ieu mah hayam urang di PHP-keun ka si Bunga, si Maraban gitu kieu. Terus ceritanya gitu. Atuh kumaha eta Bapak? Ya, urang mah teh apa kewe? 30% urang mah dina hasilna tinu ieu. 30%. Apanya? Jih, tuh apalna naon narima duit henteu. Ya urang mah pokona mah urusan jeung si Jiwong jeung hayam ieu, teu urusan jeung didinya. Heeh. Nah ieu kumaha si Bunga kalakuan. Kalau tuh Pak, urang rek kenal ka si Bunga di tangannya. Jung, da pokona urang mah urusan jeung hayam. Ya, Riz, urang mah urusan teu jeung didinya. Heeh. Teu jeung si Bunga. Heeh. Urang mah urusanna hayam jeung si Jiwong, geus. Eta mah urusan didinya ka si Bunga mah. Sampeurkeun si Bunga na. Sok. Teh ka mana paingan kabur juga nu rusuh. Sampeurkeun heula paing Ayo, pokona mah teu apa-apa. Urusan mah hayam, urang si Jiwong. Tiluan, geus. Ieu mah. Aduh, kumaha aing geus kieu. Supaya aya-aya wae tudap omongan teh. Sebenarnya di aing. Nuturkeun jamana Si Kehe da kabur ka mana teangan teh. Hese. Teangan gitu ka dieu ge. Biuk naon ieu pangali si Kehe di dieu sianya. Sia di dieu nya koplok. Tangan ku aing teh. Sia. Kumaha itu urusan anu lah eta investasi ka aing. urusan naon? Ujuk-ujuk aya Pak Dedi minta apa duit investasi. Tapana naon eta Mang Jiwong? Apana naon aing teh kudu. Aing teh apana naon aing ge. Di dinya jeung urusan ge. Ya lila, Riz. Pan ieu teh zaman kita kali nyebut dieu, Pak. Leduh. Palingan lulusuhan tadi ini sia. Jadi kumaha ieu tanggung jawabna saha? Tah, teh minta tanggung jawab apa ka dieu tah? Sok jadi ka urang. Ada dinya nu katitepan ku aing. Mau. Kata. Yo, ada Mang Jiwong. Nanti sekali-kali di bisnis Mas. Ayo, Pak. Angin ke bawah, Pak. Rasa. Awas ya Bunga, untuk gantian. Ditungguan 3 poe sia. Dipercaya teh kalau gitu anan setenya Masih aku naon? Nyaho. Ji. Oh, barang kieu sia Bunga. Siapa yang menganiaya sia koplok? Tuh, kada itu Jamal 2 anjing ah. Hei, siapa dah naon disiksa kitu? Wah, gara-gara invest hayam-hayam. Oh, gara-gara investasi nu tadi eta teh teh kunyuk. Itu udah salah sia eta mah. Cek aing genan montong sok ngawadu koplok lamun nusia nu batur. Eta masalah maneh. Untuk sampeurkeun buru-buru ah. Sampurkeun gawe naon aing mah teh salah ieu. Duit geus di aing. Kumaneh gantian? Salah maneh eta mah. Ji. No ieu cek aing ge. Maneh montong sok ngabohong koplok. Tah akibatna kitu sia genjur tah beungeut. Sama wae tuh sampeurkeun duaan. Najis teh bayar ku sia duitna genan. Aing mah geus dipake deui duitna genan ka pamajikan teh. Lebok teh kunyuk Bunga ah. Pegawai dinya apes. Nyaira aing jayana tuh ieu. Padahal mah ya Allah cabut we eta nyawa embe tuh nenek kandang batur. Ulah abina mah. Aduh, belum.